malah jangkrik di kebun Amang Yaya anu ngajawab natarik didoakan lebet ke surga. Uyahan deui Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah assalatu wassalam ala rasulillahi sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa afdalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha taqriran bihi wa tauhida wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Fa ya ibadallah usini wa iyyakum bitaqwallah faqad fazal muttaquna fawzan 'azima. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-ayah. Anu kazim kuring dipika hormat para sepuh anu sami rawuh, para alim ulama anu mulia, para guru anu luhur ku ilmu, para kiai anu jadi penguat ieu negeri, para ulama anu jadi penguat ieu negara, tehilap oge Bapak RT kalih Bapak RW anu kadangkala hese sare gara-gara BLT. Aya nu tacan kabagi laporan. Oge Bapak Camat anu terhormat, Bapak ti MUI, para alim ulama ti MUI, para dai, para guru, para ustad anu ilmuna manfaat, oge sadaya nu hadir di tempat, ibu-ibu nu ku Allah dibikarindu. Amin atuh cuy. Amin. Teh maroloh oke. Ibu-ibu nu ku Allah dibikarindu. Bapak-bapak nu ku Allah dibika cinta. Sohibul bait oge pimpinan mudir di pesantren atau madrasah murajaah Al-Quran, teras oge para santri, santriwan, santriwati anu hadir saat ini, mugia orang disehatkan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Oge para alumni di anu hadir saat ini, ibu-ibu sadaya, sohibul son tekeng hilap oge kah sohibul son anu menjaga kualitas sound system sok hilap teh. Mudah-mudahan disehatkan ku Allah, amin ya robbal. Mudah-mudahan orang bagja bungah, hartana barokah, oge berlimpah, putra putrina soleh tur solehah, lebet ka surga, amin ya robbal alamin. Khususan orang doakeun para alim ulama, guru orang sadaya, oge tadi subuh di Miftahul Huda ngantunkeun salah sawios guru, oge pokoknya nu hadir saat ini mugia husnul khotimah sareng disehatkan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Guru-guru orang cing panjang yuswana tur barokah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Cai deui. Emang aku toran. Teruhan bahasa. Oke,
ya barokah hidung jeung nu kieu. Puji anu janten pembuka yang ngaji orang sanggakeun ka Allah Rabbul Izzati, Allah anu maha suci, Allah anu nyiptakeun langit sareng bumi, Allah anu nyiptakeun lalaki sareng Allah anu nyiptakeun aqua jeung cikop. Alhamdulillah. Tanya duh mau jam 2 jam 3 jam 4 jam kumaha itu biasa namanya bala-bala. Jadi itu emang di itu dia makan wae ya. Ulah ketemunya baru nyampe. Allah anu nyiptakeun langit sareng bumi, oge Allah anu nyiptakeun aki-aki jeung nini. Punten mah haji aya, Maiza, Tuti, Tati, Teti, Tita, apa rumpli. Rada keren saeutik nok aya. Nok cenok di mana-mana aya tah nok, masyaallah. Bapak Maman, Bapak. Ya Maman. Masya Allah, mohon hapunten haji, mau bisa balik. Puja anu jadi pembuka ya acara orang sanggakeun ka Allah Azza wa Jalla, Allah anu maha perkasa, Allah anu nyiptakeun alam semesta, oge Allah anu nyiptakeun manusia, Allah anu nyiptakeun surga kalih neraka, surga kanggo jalma anu bertakwa, neraka kanggo jalma anu dorak, tukang cobak cap. Coba sini coba tua to tujang tan tujah teh Allah menciptakan manusia di luhur seusa pramut dugi kahandap seibas dampal diciptakan ku Allah luar biasa. Alhamdulillah, maka syukur terhatur ke Allah anu maha ghafur, nikmatna anu selalu terkucur moal tiasa ku urang diukur, makana urang kedah tasyakur tadabur atas nikmat umur. Masya Allah, urang diciptakan ku Allah kalayan sempurna. Alhamdulillah, maka ulah lepas lisan ia mengucapkan kalimat-kalimat thayyibah. Mangga subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah hartosna Bu. Maka orang sebagai makhluk tekenging sok sut aya nu sok suci aya dinasehatan mung diberi nasihat alim nah cenah sabab imahna gedong, rumahna bertingkat, mobilna mengkilat, istrina empit atuh biji oge hese. Masya Allah, maka subhanallah urang kedah ngartos tekenging sok suci yang maha suci hanyalah Allah subhanahu. Alhamdulillah hartosna segala puji bagi Allah, maka orang sebagai makhluk tekenging pupujian mah keun wae teh teuing cing loba cing seueur laras. Pupujian mah tekenging pupujian mah oh tos wih teu mangkah meser emasna sarenteng ka dieu. Oca bade ka mana? Bade ka ditu. Ka rumah eta. Masya Allah, kikieuan ya. Duh, laras. Allahu Akbar hartosna Allah anu maha besar, maka orang tekenging somse. Mun somse teh sombong sekali. 2 kali mau yos. Tidak boleh sombong. Kenapa? Karena Allah ciptakan orang sadaya nikmat begitu besar, sadaya nanti Allah subhanahu tasyakur tadabbur atas nikmat Allah. Alhamdulillah. Kita widi rada ngadeg masa. Biasa. Biasa. Supaya ente sombong ibu, aya 4 rumusna, 4 ur. Aya naon cenah Bu? 4 ur mangga diapalkeun supaya ente sombong. Hiji tadzakur, 2 tafakur, 3 tadabbur, 4 tasyakur. Hiji tasakur mah terakhir lain ka dapur geus asak sama tazakur. Hiji tazakur, kaduana tasakur tafakur. Ta orang Sunda mah hese nyebut da jeung fa. Da teh da deui aladi iwas wisupi. Oh, jadi supi. Ya, fa jeung da. Hiji tadak, 2 tafak fa.
cok sa bukan ngetret latihan faku fayung so. Fa hiji tadak dua tafak tilu tasakuri tadabur opatna tasak sami-sami hiji kaduana katiluna kaopatna hiji tazakur kaduana katiluna kaopatna itu kena diulang-ulang supados henteu bar naon barho teh babari poho can bubar sok poho geuning tadakur naon zikir berzikir lisan berzikir ka Allah subhanahu ari zikir teh kudu tilu hiji kudu make rasa dua kudu karasa tilu puncakna rumasa zikrullah hate orang berzikir ya la ilaha naikkan ke luhur tafakur orang mikir bahwa ciptaan Allah endah luar biasa sempur